Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, sholiqul maqasid anu kusim kuring dipehormat dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus para asatidah oge ka pimpinan cabang ketua PC Ustaz Amin anu kusim kuring dipehormat. Alhamdulillah ibu-ibu, bapak-bapak, urang dina siang ayeuna sebetulnya kondisi cuaca yang sekarang ini tidak seperti cuaca yang panas, karena kita janji jam sekian juga tidak seperti kita ngaji aslinya jam siang seperti ini. Daraosna ge wayah kieu mah tuh Bu ngaredoknya bari ieu laleson dina teras bari nyepah ngomongkeun batur eta teh sigana teh tos dilebah we nikmat luar biasa nya ngomongkeun batur da teu saha teu kenging nu teu kenging mah ngomongkeun kagorengan batur aya rek ngomongkeun batur mah mangga nya asa anu sae we ngomongkeunana. Ibu-ibu, bapak-bapak, saya barusan membaca dan mendengarkan informasi dari satu media. BBC menyampaikan bahwa orang pertama yang kena virus corona itu adalah orang Cina, usianya 57 tahun. Ini namanya Wei Guiqin. Dia orang Cina, seorang wanita 57 tahun. Kenapa nama dia itu sekarang populer dan disebut di seluruh dunia? Karena dari satu orang ini itu ternyata bisa menyebabkan jutaan orang sekarang secara ekonomi hancur. Dan ribuan orang, ratusan ribu orang sekarang Pak meninggal dunia. Malahan jutaan orang kita kena virus hanya dari awal satu orang itu. Dan ternyata orang ini pada saat ini sedang dicari. Katanya WHO sedang mencari di mana keberadaan Wei Guiqin ini, ya. Kenapa? Karena dia ini adalah orang Cina yang dia itu pedagang ikan di pasar tradisional di Cina di Wuhan, dan dia menjadi viral, dicari orangnya, tetapi namanya ada tapi orangnya nggak ada. Karena dia adalah orang pertama yang dia kena virus corona. Jadi menarik sekali gitu ya. Begitu saya dengar di BBC berita menyatakan bahwa kalau orang ini katanya ketika nanti sudah ditemukan, ada kemungkinan nanti para ahli akan mendatangi dia. Betulkah dia seperti itu? Kenapa? Sabab anjeunna nu ngawitan batuk. Jadi jalmi nu pangheulana batuk sadunya teh anu ngepikeun jadi corona teh manehna. Pandi urang nu batuk lobanya, tapi tadi teangan. Ini anu engap loba Bu, karena dia yang pertama dia batuk, yang pertama dia itu bersin katanya, yang pertama dia itu engap, padahal engap anu nyababkeun corona. Tapi kan anu ngadinten engap ge aya, teu ditinggal, teu dipilarian, tidak dicari, malahan salaki urang ikan engap punya. Tapi tidak dicari oleh berita. Kenapa? Karena bukan penyebab pertama yang menyebabkan orang itu kena corona. Kenapa? Kalau orang ini ada, katanya akan dibayar sekian miliar Pak. Jadi orang ini beritanya ada, dia yang pertama kali dia kena corona, tapi dicari orangnya nggak ada. Nah, kenapa? Karena para dokter, para profesor itu akan mencari orang ini untuk mengambil sampel darahnya. Ini virus sebetulnya apa katanya gitu. Nah, sampai seperti itu. Dan terus Bu, dan ternyata sampai seluruh dunia termasuk Indonesia, berapa ratus ribu orang Indonesia katanya mengalami proses yang seperti ini. Hadirin yang dimuliakan Allah, bagi saya ini adalah sebuah pelajaran. Rasulullah dihina. Rasulullah dihina ataupun oleh orang kafir, tapi tidak menyebabkan Rasul menjadi hina. Kalau orang dihina, jangan menyebabkan dirinya menjadi hina. Orang dihina bisa saja orang itu menjadi mulia. Walaupun Rasul dihina ataupun oleh seorang presiden, maka seorang nabi dihina ku presiden leutik teuing Pak. Sok sakali deui nya. Presiden Prancis menghina Rasulullah. Leutik teuing presiden masa Pranciseun, nabi masa alam dunia.
Makanya makanya apa? Makanya Rasulullah itu tidak pernah nurun atau tidak pernah menurun dia kredibilitasnya, tidak pernah nurun dia itu reputasinya. Dan saya menyimpulkan betul kata para ahli bahwa ternyata corona ini seperti kentut. Sarua jeung hitut. Ari hitut teh sorana aya, bauna kaangse, ngan ditewak eueuh. Sawios Pak, simkuring Bu, jujur nyarios kieu teh nanaon sok. Hitut ieu teh Bu. Naon sababna? Sorana aya, sorana sadunya ngadaekut berita di mana-mana. Ada corona, ada corona, ada corona. Kemudian orang yang meninggal juga ada, orang yang positif ada. Berarti naon kaangse aya, tapi rek ditewak eueuh Pak. Naon sababna? Gitu. Mata engke lamun ayeuna naroskeun ka Bapak ka Ibu, Bu, ari corona naon? Jawabanana tah. Pak, ari corona teh naon? Gitu. Jadi engke teh aya dongeng urang teh ka incu urang, ka budak urang engke Bu. Ketika kita tidak ada ataupun ketika kita sudah mulai tua, anak cucu kita akan bertanya, buyut kita akan bertanya, "Mbah, dulu tahun 2020 ada apa? Corona, hujan. Apa itu corona itu?" Jawabannya cuma satu. Apa? Tak eta. Maksudnya adalah dia ada tetapi ternyata tidak bisa atau tidak bisa ditangkap. Makanya Allah memberikan ujian yang sangat hebat kepada kita. Ibu-ibu, bapak-bapak, Pak, virus HIV mah tina jinah dugikeun ka ayeuna teh aya lanongna, Bu. Dugikeun ka ayeuna teh aya lanongna. Di zaman Nabi Lut orang berzina, dia mendekati ataupun dia apa? Dia itu melanggar ketentuan Allah. Kenapa? Kan kata Allah, wala taqrabuz zina, tidak boleh mendekati zina. Makanya itu dalam bahasa kita namanya social distancing, jaga jarak. Kata Allah terkenging, nah kudu jaga jarak ya jeung ieu da anjeun lain mahram, tapi dia mendesak untuk melakukan itu. Akhirnya dia berzina, akhirnya kena virus. Virusnya namanya HIV. Sampai saat ini belum ada obatnya. Insya Allah Bu, virus corona insya Allah ataupun apa vaksin corona insya Allah akan segera ada. Karena saya yakin ini seperti itu. Dan informasinya tanggal 1 November bulan Atum hari Minggu, Arab Saudi sudah mulai membuka bagi yang umrah. Tetapi itu dibatasi usianya 18 sampai 50 tahun. Jadi 50 tahun ke sana belum bisa dibolehkan untuk umrah. Itu pun harus divaksin dulu ataupun harus di rapid test. Kalau dia reaktif maka tidak boleh berangkat dan dia harus diisolasi. Sebelum berangkat diisolasi dulu di sini 14 hari. Jadi ibu mun bade angkat kaping 14 di kaping hiji, bapak kedah diisolasi tekeng ka mamana. Engke di ditu diisolasi deui. Umrohna 8 poe diisolasina 14 poe. Atuh di ditu teh moalna naon tungtungna mah ngadon di kurungan we Bu. Tapi inilah yang menjadi gambaran hebatnya yang disebut dengan apa? Kentut. Tak iya gitu teh Pak hebatnya teh. Nepikeun ka bisa ngabatalkeun sagala. Laresnya ibu bapak keur salat rahiyat terakhir pletuk hitut batal kabehanananya. Anu 4 rakaat teh jadi teu aya nanaonan sadayana beres. Padahal tinggal saeutik deui. Urang geus nepikeun ka sim bisa eutik deui ieu tinggal salam. Salamna teh geus kieu pisan jeung hitut. Komo Bu aya nu kieu tuh. Pas salam hitut bareng da eta ngamekna. Sujung datang ayuna pada ke sakedeung dia heuh atuh da geus hayang bareng jeung salam. Kenapa? Karena itu akan membatalkan semua. Makanya kenapa ada ahli mengatakan corona ini kentut. Ini yang menjadi persoalan Pak. Seperti orang sholat lalu kentut batal semua. Sholatnya batal karena wudhunya sudah tidak mengandung apa-apa. Dan akhirnya apa? Ini terjadi. Orang yang umroh, orang yang sholat, orang berjamaah. Kemarin semua dibatalkan oleh namanya virus. Sampai ada instruksi dari majelis ulama. Jumaahan ge teu meunang di masjid. Ieu hebatna gitu. Canjeng bukurna ieu teh Bu. Ieu teh nu meh hawa hungkul. Wah komo lamun dituturkeun ku bukurna dahsyat eta mah. Nya hidup nya jeung bukurna eta mah atuh kedah iba. Ieu mah kedah dilaanan cinganana ge. Makanya ini baru kentutnya saja sudah seperti ini. Tapi alhamdulillah ibu bapak kalau kita berada ataupun duduk di tempat ini tidak apa-apa dengan cara seperti ini mudah-mudahan yang penting sehat walafiat. Itu yang paling pokok. Itu yang penting sehat walafiat. Itu aja. Namun sababna, saya ingat sebuah hadis Nabi. Inna khalaqahal qabi qudratihi. Penyakitna lain atau orang itu kalau orang itu mati itu bukan karena penyakit. Mati itu karena 2 faktor. Maut meliku panewat Pak.
Lamun aya ibu bapak boga panyakit tong sieun naon sababna jelema maot malin ku panyakit sakitu. Sabab aya jalma teu boga penyakit maut aya. Saya diundang Bu minggu kemarin yang undang saya dokter. Itu jada ataupun batal. Kenapa? Karena yang undang saya itu meninggal dunia. Dokternya meninggal dan itu bukan karena sakit tapi apa? Jatuh dari motor. Anaknya telepon saya, "Ustaz, gak jadi batal ngajinya." "Kenapa, Dek?" "Bapaknya meninggal." "Kenapa corona?" "Bukan, Ustaz. Bapak jatuh dari motor." "Oh, gitu. Teu da mangeulah henteu sehat." Sampai seperti itu. Kenapa? Ibu bapak yakinkan bahwa orang mati bukan karena penyakit. Paham? Supados regretnya ngarangke ngaji abran-abranan deui sok. Naon? Kenapa? Karena kita sedang berikhtiar di jalan Allah begitu aja. Ya. Ada dua faktor orang yang menyebabkan mati. Yang pertama adalah apa? Idza jaa ajaluha. Apabila periode hidupnya sudah selesai. Apabila jatah hidup dari Allah sudah selesai. Sakitu ya, Pak. Can beres mah jatah hidup na aya keneh nyagi geus ripuh sagala penyakit aya. Lain penyakit lain hiji komplikasi, Bu. Komplikasi teh. Wah, sagala aya. Nyeri beuteung, nyeri waos, nya. Terus belek, batuk, eungap, sagala aya. Tapi kalau dia masih ada jatah hidupnya, maka dia tetap akan hidup. Kenapa? Karena kuncinya jatah hidup kalau masih ada, maka Allah akan panjangkan usianya. Yang kedua, orang mati karena apa? Orang mati kedua ya karena faktor apa? La tamutu nafsun hatta balagha rizquha. Orang mati karena apa? Karena rezekinya sudah diselesaikan oleh Allah. Ibu, bapak, ameng di Bandung. Aya jalmi ibu-ibu yuswana 50 tahun, unggal dinten Bu, mapahna ngangsod. Dia udah lumpuh, Pak, tapi berjalan tiap hari dia berjalan 20 kilo tanpa berdiri. Di kitu tah, bari ngadodorong baskom. Tiap jalmi nu nyiar ngalungkeun ke anjeuna kana baskom. Satu hari dia cari rezekinya begitu. Cek simkuring di pikiran, berarti ya jalmi teh masih kena yuswa. Nepikeun kamu milarian artosna wae, eta teh ngadodorong baskom bari teu tatih di kitu we unggal dinten. Sok mun ameng ka Bandung, sisi jalan di trotoar aya ibu-ibu eta pa unggal dinten. 20 kilo satu hari dia ngadodorong baskom di kitu. Unggal dinten jalmi ngalungkeun artos kana baskomna. Tos sakitu, dia pakai kerudung tiap waktu salat di trotoar. Saya sampai melihat, ya Allah tinggalnya. Berarti ya teh Allah teh masihan hirup keneh rezekina aya walaupun tinu jami anu maledo sakitu we. Artos mata tong sieun hirup mah sakitu we. Nyabunya nang anu can karawin sok ti ayeuna. Bisi naon? Da teu apal atuh. Nah hami heulaan kawin, hami heulaan maot. Mata sok ti ayeuna, mumpung ayeuna keur usum. Kawin ayeuna mah murah, naon sababna? Corona. Ya. Nah cenah kawin teh kenging loba ting nu hadir corona. Pokona mah corona we kabeh ayeuna mah nya. Nah, maka dengan demikian Bapak-bapak Ibu-ibu, inilah yang harus dipahami oleh kita semuanya. Ataupun pada siang ini saya akan membahas tentang manusia-manusia yang gagal di dalam hidup. Manusia-manusia yang gagal di dalam rumah tangga. Ada 3 manusia yang gagal di dalam rumah tangga. Ada 3 manusia yang hidupnya gagal. Oke, Bu tinggal Pak. Urang bakal ninggalnya ya, aya jalmi, ieu teh siga bagja tapi jerona rudak. Guru saya malah mengatakan seperti ini, kalau Anda minum, jangan melihat gelasnya. Kenapa? Karena gelas yang bagus belum tentu airnya jernih. Belum tentu si airnya itu menyehatkan. Ada kemungkinan gelasnya bagus, tapi ternyata dalamnya racun. Ibu, bapak meninggal jalmi imahna badan, tong dibayangkeun eta di jero imah teh sarua Pak, hatena badan. Boating leuwih rudak tibatan urang. Unggal tanggal 25 ranteng urang. Naon sababna? Cicilan kudu kabayar. Da urang teh apa atuh? Wah, sini resepnya eta tinggal mobilna ge opat seneng meuli harerang. Boating Bu dengakan unggal tanggal 15 teh ka ieu dah. Pamajikanana molotot, salakina molotot. Kenapa? Setiap tanggal 15 ada cicilan 60 juta. Saya ketemu dengan orang itu, Ustaz, doakeun abdi naon? Abdi mah tiap kaping 23, abdi mah tah rantang ieu teh naon? Cicilan abdi sasasih 60 juta. Ya Allah. Bumina mah gaya, mobilna gaya. Urang mah alhamdulillah tanggal sabaraha wae ge nya punya, Pak. Tanggal 1, tanggal 2 urang mah da urang mah teu boga cicilan, mata urang mah rantangna di tanggal 1. Da
Da teu boga naon, mata rantengna di tanggal hiji itu mah tiap tanggal 2 3 rantengna nya punya. Molototna teh Pak, urang makan kitu model nu gajihan Pak. Lamun anu gajihan tiap tanggal 25 rek tanggal hiji teh asa lila waktu teh sabab naon? Tanggal 25 geus beak gaji. Dana sudah habis. Tanggal hiji lila keneh. Mata tidak teh ngoprok tanggal itu teh tinggal Pak. Lamun salaki teu jelas gajina, ibu leuwih naon? Tiap tanggal kan teu jelas nya nu teu gaduh gaji mah jadi rek tanggal hiji rek tanggal 2 ranteng Pak tapi ada kemungkinan lebih tumanina maka ibu bapak tong kabita ku milik batur sabab rezeki masyarua cek Allah nya aya jami tinggal sakolana luhur Bu kemudian dia kita kelihatan Pak tinggalnya cenah sakola teh kudu laluhur tinggali senanaon katinggalina ge bahagia cantang tos Pak ibu cantang tuh naon sababna nu sakola luhur ge cantang tuh rumah tanggana bahagia malahan ada orang yang dia tidak pernah sekolah dia tidak pernah mengenyam pendidikan teu kaluar SD acan tapi kalalem we hirupna salaki pamajikan tarapasea naon sababna sabab rek eueuh atuh eueuh pipasieunana da baralet duanana nya ari ieu mah jelas pipasieunana naon sabana duanana pinter mata simkuring sok merangkeun gini dina pangaosan salakina S3 pamajikanna S2 rek sare parabut doa cek pamajikan cek salakina teh Pak anu mah nu sohe mata cenah bismika Allahumma ahya wa amut da S3 tah sanadna kieu cenah tah riwayatna kieu cek pamajikanna lain nu sohe mah Allahumma aslamtu pasna tapi sahabat ieu sanadna kieu dordar sembikeun ka setengah satu can beres eta debat doa sare anu belet Pak da teu apa doana ge sare we nya jam 7 nya salat isya doa sarare we nah teu pasea da teu apa doana pamajikan teh apa salah kita apa tungtung natali bra dipikir-pikir ku simkuring asa nikmat keneh jadi nu beletnya gitu nya Bu modal loba duit jeung teu boga duit da beda atuh Bu mikirna lamun teu boga duit sok ngalamunang ngeunah sakitu we sok da ibu bapak teh gaduh artos da ngalamun teh ngeunah atuh tapi lamun loba duit teu bisa ngalamun Pak aslina mun loba duit hese ngalamun teh pan teu boga duit mah ngalamun teh ngeunah teh ya Allah lamun boga duit tuh nepikeun ka ngeunah sampai jam 8 penting can beak eta duit ngalamun Pak kenapa karena terkadang manusia itu di sana dilihatnya jadi pun guru nyebatkeun di pasantren tong ningali gelasna rumah tangga mah tingali eusi gelasna walaupun gelasnya itu seperti apa, walaupun jelek, tapi dalamnya air dan menyehatkan, maka itu akan nikmat diminum oleh kita. Walaupun gelasnya hebat dari emas, tapi jerokna racun, kalau diminum oleh kita, itu akan menyebabkan rusak rumah kita. Hadirin yang dimuliakan Allah. 3 yang membuat hidup menjadi gagal. Yang pertama adalah apa? Fawailul lil musholli. Jalmi anu dina rumah tanggana, jalmi anu dina hirupna ngalalaorakeun salat. Itu aja. Walaisa tarakus salat, mereka bukan meninggalkan salat, bukan. Terkadang mereka salat tetapi walakin mereka itu walaisal muhafadzatu fi arkanihi fi auqatihi fi syartihi, dia tidak apa? Dia tidak menjaga rukunnya, waktuna, hare-hare we. Malahan lamun aya tamu urang sok nyebatkeun kitu. Bapak itu aya tamu, keula bejaan rek salat heula da moal lila. Geus di bejaan salatna ge moal lila. Padahal tamu marek ngobrol 2 jam, 4, 3 jam, salat mah geus di bejaan, bejakeun seuneun salat heula da moal lila. Atuh puguh tamuna teh nya atuh diantosan ari moal lila mah. Ngeunaheun atuh. Coba lamun kieu nya ieu kali-kali Bu nya aya tamu ieu nya, Pak itu aya tamu bejaan ka tamu. Bapak rek salat heula cing lila. Cing eta tamu bakal tamak moal Bu ngadaguan salaki urang. Saya yakin itu. Kenapa? Makanya di Quran, makanya orang yang celaka, orang yang gagal itu bukan orang yang meninggalkan sholat. Anu meninggalkan sholat mah geus teu kudu diterangkeun, Pak. Anu ngantunkeun sholat mah tos tegana diterangkeun, Ibu. Eta mah kenapa? Karena bagi orang yang meninggalkan sholat, bagi orang yang tidak percaya kepada Allah, itu bukan itu bakal. Ketika dia hidupnya makmur, itu ketika hidupnya tidak gagal, dia ada kemungkinan istidraj dari Allah. Saya barusan ada telepon dari ataupun apa dari teman saya. Ustaz percaya enggak?
kalau vaksin itu dibikin oleh orang yang dia kepada Allah saja tidak percaya. Saya dari jawaban itu udah bisa menjawab jujur, Pak. Ada aya patarosan Ustaz, vaksin anu bade disuntikeun ka urang teh eta teh anu ngadamelna teh jami anu ka Allah we teh percaya. Sok rek kumaha ngajawabna. Apa-apa ini disampaikan. Saya sampai itu tidak bisa menjawab, Pak. Wah, nepikeun kaki hati-hati napa jalan. Ustaz percaya enggak? Kalau vaksin yang dibikin ini adalah orang yang membuat, orang yang membuatnya adalah apa? Jangankan dia percaya kepada ini, kepada Tuhan pun tidak percaya, tapi dia pintar orangnya, Pak. Dia bisa menemukan apa? Bisa menemukan formula untuk membuat sebuah vaksin. Tanya jawaban, ini pertanyaan yang harus dijawab oleh para ahli. Para asatid harus ngumpul. Ini bagaimana? Kenapa? Karena katanya itu, Ustad percanten teu ka Allah cenah. Yen anu nyieun vaksin wae teu percaya ka Allah. Ini hanya pertanyaan saja, bukan melontarkan kontroversi, bukan. Artinya apa? Fawailul musallin walaisa, dan dia itu laisal muhaffadatu bi arkanihi. Ibu tinggal Pak punten banyak pan sahur Nabi ida soluhat salatu soluha sairu amalihi. Lamun hayang ningali beres hidupna tinggal beres salatna. Tingali tan takdir dugikeun ka salam eta teh pangaruh, Pak. Lain ukur gerakan hungkul. Malahan saya sudah menulis dalam buku saya, jangankan sholat bu, orang tidur saja itu berpengaruh terhadap hidup. Tinggal ayat 11 cara jalmi syare, lamun syarena kieu ieu hirupna kieu, lamun syarena kieu ieu hirupna kieu. Kenapa? Karena orang tidur dengan posisi tertentu itu menggambarkan jiwa orang itu seperti apa. Artos Pak, maka sok Pak di ayeuna Bu, benerkeun ulah nepikeun ka kieu jawaban teh ka batur teh geuhelasna da salat mah moal lila, geheula da salat mah moal ieu, padahal orang yang gagal dalam hidup adalah apa? Fawailul lil musallin. Mereka orang celaka adalah orang-orang yang dia itu salat, bukan orang yang meninggalkan salat. Padahal dia melakukan tiap waktu ngan hirupna gagal wae. Bu, nu disebut gagal teh dina ekonomi gagal, dina ngurus budak gagal, dina ngurus bojo jeung caroge gagal, jeung tatangga gagal. Semua aspek kehidupan kita jadi gagal. Kenapa? Karena itu ada kemungkinan dari sholat yang kita lakukan. Makanya ciwar sholatna kena ada mualila. Tuhnya, jadi karena mualila deui. Ya, kena mualila. Coba Ibu, sholat lohor sabaraha rakaat? 4. Sholat asar sabaraha lami, Pak, sholat? Paling lami sabaraha 2 menit. Eta teh 2 menit teh jeung sagala eta teh. Naon sababna? Da geus Al-Fatihah moal teh kulhu jeung kudu aldu berbinas. Lain teu hayang tabat, lain teu hayang maca Al-Buruj, Pak. Lain teu hayang Bu urang teh maca hal ataka hadisul ghosiyah. Lain teu hoyong. Da abdi mah cenah mika cinta kana surat 2 ieu cenah. Lamun teu kulhu anas eta mah jawaban ku sabab teu apal. Nya. Tetapi bagi saya bukan masalah lama dan tidak. Betul kan? Al-muhafadzatu fi awqatiha. 1, ibu bapak perhatikan sholat. Perhatikan waktu sholat. Kenapa? Karena waktu sholat itu menggambarkan biologis manusia. Kalau orang sholat duhur, itu jantung Anda akan tenang. Kalau orang biasa atau sholat asar, maka paru-paru kita akan baik. Kalau orang itu sholat atau maghrib, maka Anda akan ataupun maka akan apa? Akan kelihatan dari pencernaan kita diatur oleh Allah. Dan ini hikmah. Walaupun sebetulnya sholat bukan mencari itu, tapi lamun jami bener sholatnya bakal beres. Makanya ibu ada kasus Pak, orang yang dia sudah punya penyakit stadium 4, kemudian ada seorang dokter menyatakan sholat tahajud nawe lereskeun sebenarnya, tapi rakaat-rakaatna cing leres tinggal witan takbir dugikeun ka salam. Eta teh saur dokter Nabi mah tos dipayun miwarang leres teh dina sholat. Bapak, Ibu, kalau hidup ingin tidak gagal, sholat betulkan, itu aja. Paham ya? Sholat betul. Allahu Akbar. Simpan cilar. Oh, asaka inget atuh sholat. Ya. Simpul, tinggal anu sholat. Takbir nawe, ngangkat nawe meniasani berat. Coba, Bu. Pak, ngangkat bojo, jeung ngangkat takbir berat mana? Ya, itu gasna pangangkatkeun sabaraha kilo mah eta anu 30 kilo di kitu repak ku eta akanya si sendi kakek teh da kuat begitu takbir Allahu Akbar menimbulkan noy teu kuateun eta tinggalnya ngangkat panangan make Allahu Akbar jeung ngangkat barang anu teu ya Allahu Akbar.
Sampai Bapak Ibu, punten, nih ya, kade Bu, ieu teh Pak kikiran teh da eta teh lain enteng ieu teh Pak, paragi kikiran tah. Atahiyah kikiran, da eta teh enteng naon sababna? Karena ini bukan digerakkan oleh apa? Oleh tangan kita, tapi ini digerakkan oleh keyakinan. Ini digerakkan oleh dalil. Naon margina? Dal ari kikiran mah gampil atuh. Sok ibu bapak di luar sholat kikiran biasa teh. Gampil, tong boro kikiran ge bisa. Kurang, tapi begitu kita lagi sholat, maka itu akan berbeda ketika kita sholat. Kenapa? Karena jangankan mengangkat curug, ngangkat panangan 5 jari saja, itu tidak mudah. Sampai dia harus turun ke sujud, sampai dia harus ngaliat dina salam. Karena itu semua oleh Allah sudah diatur. Fawailul lil musallin, orang yang tidak beres di dalam rumah tangga pun, itu akan kelihatan dari sholatnya yang beres. Beres sholatnya, beres sakabe amal. Itu yang pertama. Jadi kegagalan hidup diawali dari apa? Kegagalan dia sholat. Kegagalan hidup diawali daripada apa? Dia ketika melakukan ibadah kepada Allahnya tidak maksimal. Untuk itu, bapak-bapak, ibu-ibu, maka proses yang harus kita lakukan adalah kita membetulkan sholat kita setiap hari. Dan itu sebetulnya tidak panjang. Kita cuma sholat 17 rakaat lah. Ya, itu kalau kita tidak melakukan sholat sunat. Tapi kalau kita melakukan sholat sunat, mungkin akan ada tambahan. Tahajud 11, kemudian atau qobla, ada bada. Tetapi yang paling pokoknya adalah apa? Yang paling pokoknya adalah kita melakukan sholat wajib yang 17 rakaat dalam 5 waktu. Itulah yang pertama. Kemudian yang kedua, ya, yang kedua, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan dalam sebuah hadis, man asbaha muti'an lillahi walidayhi. Barang siapa yang dia itu membuat dia itu mulia orang tuanya pada waktu pagi, maka kata Allah atau kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maktuhani babani fil jannah, maka dia akan dibukakan 2 pintu nanti di surga. Wa in amsi misla dalik, dan ternyata kata Rasulullah nanti dibukakan pintu surga itu sampai sore. Ibu, bapak, nomor kedua nu gagal hirup anu kumaha? Waman asbaha musyi'an lillahi walidayhi, barang siapa yang dia memarahi orang tuanya pada pagi hari, maka babani maftuhani pinnar, oleh Allah akan dibukakan pintu neraka bagi dirinya, wa in amsi misla dalik, dan itu katanya sampai sore. Dan tinggal bapak-bapak ibu-ibu anu sadinten hirupna gagal, tingali nu kadua, bagaimana dia memperlakukan orang tuanya, bagaimana dia memperlakukan terhadap obat ataupun kepada ayahnya, bagaimana dia memperlakukan kepada ibunya. Kenapa? Karena orang yang memperlakukan kepada orang tuanya dengan tidak baik, baik itu ataupun musyi'an lillahi walidayhi, maka itu akan dibukakan pintu neraka oleh Allah. Sampai kata Rasulullah disebutkan, wa in amsi misla dalika, dugikeun ka sore ku Allah teh ditutup pantau atau ditutup Pak, dibukakeun pantau neraka bikin jalan eta. Kalau Allah sudah menutup atau membuka pintu neraka, berarti orang ini itu akan menjadi sebuah permasalahan di dalam hidupnya. Hartos. Sampai Rasulullah menyampaikan, ya, sampai Rasul mengatakan, barang siapa yang dia itu membuat ataupun durhaka pada orang tuanya, maka pada hari itu ditutup pintu rezeki bagi orang itu. Jadi sesukses-suksesnya orang, Pak, kalau ternyata kepada orang tuanya tidak baik, maka itu gagal. Ya. Da sepuh urang teh, urang gaduh bapak lamun engke nikah tanya, Neng Dina sareng Cep Daniel, ieu teh kan lamun nikah teh bapak jadi 2. Ibu jadi 2. Ibu ti itu hiji, ibu ti urang hiji. Bapak ti itu hiji, bapak ti urang hiji. Jadi engke teh bapak ti itu hiji, engke teh jadi 4 sadayana. Jadi itu aya 2, tidak aya 2. Makanya pada saat ternyata ada satu pembangkangan, ada satu kedurhakaan, hampir semuanya rata-rata orang yang gagal dalam hidup adalah orang yang tidak baik terhadap orang tua. Sehebat apapun. Maka kata Nabi mengatakan, muliakan 2 wanita dalam hidupmu. Yang pertama adalah ibumu yang melahirkanmu, dan yang kedua adalah istrimu yang melahirkan anakmu.
Karena dua perempuan ini adalah perempuan yang hebat. Yang kedua kata Rasulullah, hargai dua laki-laki di dunia. Yang pertama adalah ayahmu yang dia itu menopang hidupmu dan suamimu yang membantu dalam kehidupanmu. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, proses awal manusia, kegagalan hidup manusia, itu yang kedua poinnya adalah karena dia berbuat tidak baik terhadap kedua orang tuanya. Ibu tinggal apa? Lamun jalminya kolotnya sok beda rezeki. Tapi lamun kasepuhna teh kirangnya hare-hare eta teh sok beda rezekina teh. Anu kakolotna sok sae mah sok babari eta teh. Mun aya masalah sok bareres, Pak. Tapi lamun ayeuna teh kakolotna teh hare-hare, Bu. Boro-boro sok ngalayan, nanyakeun ge tara, leuheung lamun jauh bari eta mah geus RW tara ditanya-tanya acan. Mun kaditu ka dieu init-initan teh tara mawa kakolot teh. Itu we ungang rek piknik duaan we. Mah cenah teteh rek piknik jeung saha teh? Jeung si Aa cenah. Mah hayang milu entong cenah mah bisi nyeri awak kitu. Kolot hayang milu piknik disebutkeun entong cenah bisi nyeri awak. Ieu we cenah mah HP si Ujang. Ngodon mah HP incuk grata. Nya, naon cenah bisi di ditu cenah teu tenang na amangna. Ieu we cenah mah HP na budak sabeuleum budakna teh 2, 5 dibikeun kabehanana. Ditungtun teh inu teh ngahulang we kieu.Una mah teh cenah hayang piknik sakali we cenah engke we mah cenah atos cenah jalan-jalan di sawah itu berapa? Beuh ieu urang akhirnya ini muka ditu gugulayunannya tingali cosorodotan jajanna indungna mangahlas we di kaca dina kaca ngadoakeun da sogan ngadoakeun goreng ieu mah didoakeun ge jung atuh ari moal mawa mah didoakeun kumaha cing salamet balik deui ka dieu keun bae incung aku mah we diurus dugikeun ka kitu uih we Bu paralik nih budakna teh cokotan incuna teh sugan nganuhunkeun atuh mawa apem-apem dah henteu atuh. Ieu nepikeun ka aya nu tega sapertos kitu. Ieu teh siga nu enteng Pak amalnya tetapi mangaruhan bukan rezekina nya. Kana rezekina canak mah cenah ieu cenah mah abdi teh cenah bade ka restoran cenah mah atuh cenah milu entong mah cenah dalaliat dagingna kitu kan. Satu da indung mah Pak bapak geus kolot da moal hayang naon paling goreng tahu tapi lain hayang tuangna atuh tapi dihargaanana dituntun ka rumah makan ngarasa aya anu ngahargaan budak sakitu we ieu mah tuh tinggal banyak karaos lamun dituntun ku urang kali mas sok carik di dieu hoyong naon paling ge naon atuh Bu paling ge angeun sakitu we eta ge cenah goreng anu hararipu tapi Bu lain sabarahan apa tapi penghargaan terhadap orang tuanya. Saya membaca rata-rata anak yang tidak baik pada orang tua itu biasanya rezekinya bakal beda. Tapi budak aduh hebat kayak indung bapana rezekinya bakal babar. Kunci nu kadua, lamun hirup gagal, sok cing gagal jeung kolot. Bakal gagal hirup. Tapi lamun hirup hayang sukses, cing sukses ngurus kolot. Hartos. Eta manu dongeng eta teh. Anu danyen indungna jeung bapana ngahulang dua anak. Kenapa? Urang duaan ayeuna mah cenah budak 8. Urang baheula mah 8 urang diurus ku duaan. Ayeuna mah cenah urang duaan teu bisa diurus ku 8 urang. Budak kabehanana nu ieu sibuk, nu ieu sibuk, nu ieu sibuk, dugikeun ka ibu ditelepon budak kabehanana eueuh nu datang. Hayang papanggih emak mah cenah sakali we. Saya Bu kemarin menangani satu kasus luar biasa apa? Orang tuanya pikun mendadak karena anaknya sebelum ataupun saatupun pada waktu mau lebaran anaknya bilang begini, "Mama, Idul Fitri sekarang tidak akan pulang karena corona." Ibuna nguping eta langsung Pak ngajeprut otakna kemudian sampai Alzheimer. Begitu ditelepon, itu mama kieu kakara ngurudul. Geningan bisa tang geus kieu banyak. Ari tadi mah teu bisa, teu tiasa cenah uwi di Jakarta, teu tiasa kana ka Bandung, nepikeun ka ari tos ngajeprut geningan bari sadaratan. Hebatnya itu ternyata apa? Orang tua tidak butuh apa-apa, tapi butuh penghargaan dari anak-anaknya. Makanya kata Rasulullah, "Man asbaha muti'an lillahi walidayhi." Maftuhani babani fil jannah. Barang siapa yang di pagi hari dia memberikan bakti kepada orang tuanya, dibukakeun ku Allah 2 panto surga nepikeun ka sore. Artos
Paman asba musyi'an lillahi walidaini. Barang siapa yang pagi hari dia berbuat durhaka pada orang tuanya, maka kata Allah, maftuhani babani fil nar. Oleh Allah dibuka pintu neraka. Wa in amsi misladari nepikeun ka sore. Gampil. Lamun rezeki hayang hese, doraka ka kolot ke beres sakitu. Kartos banyak mudah-mudahan murang kali urang cing sareng ka urangnya. Murang kali urang cing balager ka urang. Naon sababna? Ngalah rezekina babari, nenggina cek Daniel omat hidup engke gaduh murang atuh gaduh bapa, hidup gaduh ibu sok cing bakti ka anjeunna. Naon sababna? Sabab dua ieu pintu rezeki pikeun anjeun. Tapi lamun anjeun teu bakti ka duanana, keun we dah kolot mah aya wae masalah. Lamun eueuh masalah mah eta teh lain naon? Lain jelema ngaranna. Mata hirup nu kadua lamun hayang dipikarido jeung hayang teu gagal. Birul walidain. Anu terakhir, anu katilu. Buja. Orang yang gagal hidup adalah orang yang di saat senang dia lupa Allah. Dalam Al-Quran dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala menyampaikan bahwa ternyata nanti ada orang-orang yang dia itu melupakan Allah sampai dia melupakan dirinya sendiri. Padahal dia sudah diberikan kenikmatan oleh Allah. Mata sursim kuring tadi di awal disebutkan kieu, jalma mah keur eueuh sok sagala hayang boga hade, tapi begitu sagala aya ternyata ku Allah dipasihan kenikmatan, dia lupa kepada Allah. Mereka sampai mengatakan bahwa apapun yang dilakukan oleh dirinya menjadi tidak bermanfaat dan orang yang hidupnya gagal apabila diberikan kesenangan oleh Allah, dia lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Engke karasa tah geus tuur karasa kakara ya Allah. Kan jalmi mah kitu pada rata-rata. Jedud waos ya Allah. Nya. Nyeri mastaka ya Allah. Beres we mastaka sae. Putuur sae. Waos raos tuang nikmat. Leungit Allah teh eta jalmi nu gagal mah. Matak ibu lamun keur nikmat inget ka Allah. Engke di mana keur gaduh panyawat, keur ku Allah dicobi langkung nikmat eta teh. Matak bapak-bapak, ibu-ibu, saur dokter nyebatkeun kieu, jalmi sehat mah di mana tuang asin asa asin. Tah eta jalmi sehat. Tapi lamun tuang asin asa gule eta teh gering. Ya. Lamun tuang jengkol asa naon? Jengkol. Lamun ibu bapak tuang jengkol asa gule eta teh teu damang. Cobi ari korong kumaha rasana? Hah? Korong kumaha rasana, Bu? Tuh asin saur ibu, artinya ibu sehat. Lamun ibu nyebatkan korong amis berarti ibu teh damang tinggal. Bu korong asin sehat, cai ucing? Hah? Hasem tinggal Pak sehat eta teh. Lamun aya nyebatkan teh hasem asa coklat atau napi tai kucing asa coklat eta teh damang. Orang sehat itu akan seperti itu. Makanya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berikan kebaikan dalam segala aspek kehidupanmu. Ketika Allah kasih nikmat, jangan lupa kepada Allah. Karena rata-rata yang membuat hidup manusia gagal itu adalah apa? Apabila kita diberikan oleh Allah kesenangan, maka kita lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka baca dalam Al-Quran surat Ibrahim, lain syakartum lazidannakum walain kafartum inna adabi lasyadid. Satu kunci dalam hidup kita adalah apa? Apabila bapak-bapak, ibu-ibu melupakan semua kesenangan yang diberikan oleh Allah, maka kita tidak akan sukses dalam hidup kita, termasuk di dalam rumah tangga. Kercan boga imah mah dina rumah tangga teh, wah ka Allah teh Bu, unggal peuting ngadoa. Unggal wengi tahajud ka Allah nepikeun ka Senin Kemis aya nu saum Daud, begitu boga imah badan kusabab ngurusna capek akhirnya satu-satu ditinggalkan salat dan yang tadinya tiap malam dia jadi lupa Bu. Kemudian yang saum gitu biasanya tiap hari atau dia saum Daud, dia kemudian saum Senin Kemis ayeuna mah jadi tara dugikeun ka saum Ramadan ge henteu naon sababna? Sabab harita mah keur teu boga nanaon puasa teh ampil bisa unggal poe. Tapi begitu sagala aya boro-boro hayang puasa nu aya mah kaditu ka dieu teh hoyong dieusian teh patuangan teh. Tah bapak-bapak, ibu-ibu, satu di antara tiga yang harus dipahami dalam hidup kita, yaitu Allah memberikan sebuah pelajaran bagi kita semuanya. Yang pertama adalah fawaidul lil musallin.
Yang kedua adalah apa? Uququl walidaini. Dan yang ketiga adalah apa? Barang siapa yang dia diberikan kesenangan oleh Allah, maka oleh Allah itu akan dia lupa kepada Allah, maka dia itu gagal hidupnya. Maka cek dina sarang atau neng gina sarang cek Daniel hidup kayak dina rumah tangga sing janten contoh bikin sanesna. Maka doana kumaha? Ibu doana kumaha? Badai aya panganten teh. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairi. Janten urang ngadoakeun panganten tapi kedah dipager ku tilu amal. Satu lereskeun salatna, nu kadua cing hade ka ibu rama, anu katilu di mana kenging kalimatan ku Allah ulah hilah ka Allah. Insyaallah engke doa eta janten ngeuna kana hirup urang. Tapi Bapak seueur ieu ngadoa barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin dugikeun ka abring-abringan jami malahan sanes RT busa desa Pak ngadoakeun. Tapi dalam kehidupannya dia itu salatnya tidak benar. Dalam kehidupannya dia itu tidak baik kepada orang tua. Dalam kehidupannya ternyata dia tidak pandai bersyukur kepada Allah. Ketika ada kenikmatan, maka doa itu menjadi tidak bermanfaat. Maka betul 3 kegagalan hidup karena di doanya pun ada 3. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Dan khusus bagi yang dihitan, Ustaz doakan mudah-mudahan anaknya menjadi anak yang soleh. Bapak-bapak, ibu-ibu, perjalanan hidup manusia itu cuma 3. Dia lahir, lalu dia hidup, dan dia mati. Tidak ada perjalanan yang lainnya. Maka dengan demikian, jangan sampai kita gagal. Minimal, ibu-ibu, bapak-bapak, jangan gagal di dalam rumah tangga. Kenlah urang terjadinya naon ge. Kenapa? Karena kita tidak mau gagal di dalam rumah tangga kita. Kesimpulannya, hadirin yang dimuliakan Allah, insya Allah keluarga kita akan sukses apabila kita siap untuk membenahi sholat kita, memperbaiki hubungan dengan orang tua, dan memperbaiki rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tah, disimpurin sakitu heula lah. Sekedah panjang-panjang teh. Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak dipasihan sehat walafiat. Anu kaduana, bapak-bapak ibu-ibu mulih di dieu cing yakin bahwa Allah bakal masihan rezeki nu pangsaena kaum urang sadayana. Anu katilu, mudah-mudahan urang dikempalkeun engke dina poe kiamat sapertos ibu bapak ngempal di tempat ngariung jeung jalmi-jalmi anu kenal jeung musaroleh. Tah sakitu Bapak Sohibul Maqasid atur nuhun, mudah-mudahan ku Allah enggal digentosan rezekina pun langkung sae. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Aqulu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.